Ini parah nih. Sal, Naon, Pak? Boga duit lah jeung bensin meuli solar teh di jalan. Aya 100 mah, mah. Dah aing mah mah 100 meureun pira kudu mentang lah penumpang mah era. Iya atuh sanepi-nepi we heulang kieu kemarin meunang penumpang lain. Bayar. Heuh, ya atulah. Mang bismillahan ini mang urang mah ngajaran nembak kamu tidak-tidak ka wang meuli beus. Ya, bos. Heeh, bos. Kagok elok pas saeutik. Oh iya Pak ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pak. Nah bisa mah mobil kieu. Nah, aing baheula motor tronton sia teh nu pana loba we nu 16. Tronton? Maneh ka ditu ngenekan bapak supir ieu mah. Bener, Pak. Nah, bener naon teh, Sal? Pisan tuh. Pak, ieu teh jurusan mana Pak bisa salah? Nah, maneh jurusan Bandung sia teh di Panjalu ka Bandung, pira teu apal sia teh. Ah, aing mah anu dirasa tuh. Bandung, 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 Bandung. Bandung. Bandung, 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 Bandung. Bandung. Bandung, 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 Bandung. Sal. Eh, eta telepon heula tuh buatana, ya pan di Perum urang geus nepi ka Perum di belah mana gitu? Oh, Pak, halo. Halo. Eh, sok telepon heula. Ya terus di Perum. Di palih mana? Terusnya, Pak. Oh, ka Lando. Di Lando. Oh, siap atuh, Hug. Oh. Mohon ah, abi kadinya. Bandung, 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 Bandung. Ah, ke Bandung. Bandung. Mohon ayo atuh. Ayo, sok lah. Ayo. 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 Ayo, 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 ayo. Ayo. Atas kita. Berangkat, Pak. Oh. Bahasa di pengker. Oh, kecandakan, ah. Mohon ayo atuh. Sabaraha ka Bandung? Ke Bandung 50, Pak. Jeung bahasi? Jeung bahasi 70. Oh, sok atuh. Ya, 70. Mohon. Sok bantuan bawa. Candak kemari yuk. Mohon. Deh lah, tuh lapisan bisa nepi Bandung na peutingnya mah. Heeh. Alah, nah heueuh si Faisal bungkang mengke pisan Faisal. Geuwat atuh burit manten. Kela Pak, keur naikeun heula ban. Ayo jang itu bantuan deui nyokotan deui itu. Masih keneh, Pak? Kabeh. Kabeh. Kumaha, Pak? Faisal, lain geuwat atuh sia mah bungkang mengke pisan nganekan teh. Iya cenah mau bahasi. Nah, Heuh, sok paekeun geuwat ini tiap burit. Bana lain sakieu. Nah sabaraha? Loba keneh tuh, Pak. Bedul. Kumaha? Eh, biang, Pak. Nah, ongkos teh sabaraha? Ah, aing mah. Ulah teuing, nah itu mah kuduna ge tina truk atuh lain ieu. Nah, geus duit nama tuh, ini duit. Bikeun duit-duitna. Mana eueuh jeung bensinnya? Heuh, pengen nu batur eta mah. Kumaha tuh yo bikeun tuh lah. Jang boro bantuan. Bikeun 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 bikeun. Bikeun tulus kitu bejakeun, Pak. Kang. Ya, wayahna mah abdi tulus abdi rek mapakeun itu itu sugan teh pana dua, ayo loba kitu mah tuh ulah ka aing mah meureun. Iya, sugan teh 70. Pinuh manteh kan Kudu kena kolbak eta mah. Wayahna. Pilih-pilih atuh Faisal neangan muatan teh sia mah muatan ban satruk di bawah 70.000. Jih, da aing mah teu nyaho, Pak. Sugan teh dua, bapak turun nekan. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagia hatimu yang kau beri. Yo. Aya naon ieu teh? Nah, ulang tahun Kang Doyot nyanyi. Selamat ulang tahun. Urang teh perlu mengucapkan hari ulang tahun buat Bapak Haji Supriyadi di Bandung. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Geuning naon, Yok? Lain gering kayak ulang tahun sia teh, uang doakeun ku urang mudah-mudahan sing panjang yuswana. Amin. Gampilkeun rezekina. Amin. Heeh, disehatkeun segala rupina pokokna sukses. Wah, amin pun mah ucapkeun innalillahi wa inna ilaihi raji'un aya maot teh. Rempag jeung Kan maot eh sia. Ieu Pak Haji Supriyadi, anu Supriyadi. Wah, dina TikTok teh jelema bager. Tah, tuh, tuh, tuh. Ngomong aya nu ulang tahun kitu. Pak aing ngomong kita tadi geus ulang tahun. Ya, saya maaf eh sia. Pak Haji Supriyadi, jelema bager, jelema dermawan. Wah, eta moal aya dua pokok mato. Ulang tahun Pak Haji Supriyadi. Ulang Orang tahun. Bandung. Oh, Mang Aep ulang tahun kudu dirayakeun atuh. Tah, Nyanyi desa, aing ngeupakan. Sok. Hari ini. Pahala satu itu. Kumaha tuh? Terus sampai heula tuh. Kumaha tuh nyanyi ulang tahun. Hari ini hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu. Ye, ye, selamat ulang tahun, ye. Pak Haji Supriyadi. Sehat selalu. Bukan dan Ye, ye, bukan atau kuing. Bisa teh nyanyi teh. Aing teh gede. Ayo nge-rap, rap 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 naon teh. Ya pokoknya mah intina mah ku urang mah muakeun sakali deui Bapak Haji Supriyadi mudah-mudahan dipanjangkeun yuswana. Amin. Selamat ulang tahun, pokoknya mah sehat selalu, sukses, leuwih-leuwih gampir rezekina pokoknya mah sukses. Amin. Ya rabbal alamin. Tahun depan bisa ulang tahun lagi. Amin. Pokoknya mah sukses buat Bapak Haji Supriyadi. Amin. Sabar yo. Sabaraha. Barang ke? Ya, sabaraha. Tempo KTP-na. Neng, bukan sabaraha. Pokoknya yang berapa aja, mudah-mudahan sekali lagi kita doakan mudah-mudahan panjang umurnya, Amin. sehat selalu, Amin. lebih dimudahkan rezekinya. Amin. Sukses buat Bapak Haji Supriyadi. Amin. Amin. Abi mung tiasa ngadoakeun hungkul. Amin. Teu tiasa ngadonya. Teu terang bumina. Oh, Sami. Doa mah. Doa terbaik pokoknya buat Bapak Haji Supriyadi sekali lagi. Amin. Amin.